Lu kudu mikir mah justru nu kasep boga jabatan. Dedeg sampai rupa hade, jabatan aya. Oh, Hande Wanda. Oh, Hade Wanda, Hade rupa. Ah, Hade rupa, Heeh. Boga harta. Boga harta. Boga kawasa. Boga kawasa. Nya naon urusanana? Manya ditinggalkeun ku pamajikan. Eta. Introspeksi. Introspeksi kumaha? Beungeut model kieu teu pantes nyanung. Ah, ari awewena daekeun. Ceh. Percuma ngalempereng koneng kasep oge loba kasieun mah naon. Aisyah kasieun naon ai? Ya, naon? Banyak curhat dina medsos di mana-mana. Hayang diakui ku sarerea, ku salam dunya. Aisyah diakui naon? Eta KDM, wah bapak aing KDM, KDM nyaho eta teh curhat aing teh. Aisyah curhat naon? Nya eta oge nah, atuh beuh dina eta dina medsos beuh eta. Aisyah medsos naon? Eta nu medsos dina sagarupa dina spanduk KDM. Heeh. Ieu na teh gambar teh. Aisyah naon? Kumaha aing we sia teh? Aisyah naon? Sakali deui, sakali deui, sakali deui, kumaha sakali. Moal aing mah ngambek ku sia mah. Aing ngomong salus-salus datang sia jadi kieu. Sok, kumaha kumaha kumaha. Aduh. Ah, Aisyah naon KDM KDM? Ya KDM teh pan singkatan. Singkatan naon ari sia? Oh, Kang Duda Merana. KDM? Kang Duda Merana. Lain sia teh. Di tangan seorang duda banyak mafia.